luar biasa dilejang maka dunungan nepi ka hebat gitu ngabelaan dewek wah oke inget teh kanu jadi bapak aing Bapak Semar di mana atuh bapak ari bapak cul kewajiban kanu jadi pamajikan kanu jadi anak keturuk katutuh hinung aing diculik le kudu kumaha aing le karasana makia geuneng eueuh hinung jeung bapak teh nya mata kade ulah ngamomorekeun kanu jadi inung kanu jadi bapak teh le bagjakeun mengpeung aya ulah nepi ka ngareuheutan hatena nu jadi kolot kade ieu ka dulur-dulur akang di dieu mi HP inung mi HP bapak ulah nepi ka diharaheutan manahna sabab lamun ngareuheutan hate inung jeung bapak bahaya hirup moal waluya sanajan luhung ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti anjeun ngunghak sampelak kanu jadi kolot ti gubrag anjeun darajatna nya nu mata kade komo kanu jadi inung mawa inung ngakanung 8 bulan melenung tapi inung teu punung sanajan nyerina kalangkung-langkung dageus takdir tinu agung sanajan anak rungsing inung tara ieu pusing matak pantes surga itu ada di telapak kaki ibu nu matak bagjakeun nu jadi inung lamun hayang senang di dunia hayang digampangkeun segala urusan kade kudu hormat kanu jadi inung ulah nepi ka ngaraheutan hatena ulah nepi ka nyengat serak cai socana gara-gara ka gorengan urang bahaya ulah ngajaheutan manah nu jadi inung doa inung bakal nembus langit ping pitu bakal nobros bakal mati doa nu jadi inung anu aya kene sok mulyakeun nu jadi ibu mulyakeun sabab doa ibu mah mustajab nya senangkeun nu jadi inung teh lamun boga paleleuwih duit cana ka restoran pilih tuangeun-tuangeun anu raraos keur jadi inung huapan sakali-kali manu jadi inung teh jiga urang baheula dihuapan ayeuna urang geus boga penghasilan sok senangkeun nu jadi inung jeung bapak anu parantos ngantunkeun ini sok jarah ka kuburan doakeun di kuburan sangkan inung urang manjing kana surgana Allah doakeun unggal 5 kali sapoe sabares salat fardu teh doakeun nu jadi kolot urang nu jadi inung bapak robik pilih dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira sok da eta kade bahaya sabab doraka ti inung jeung ti bapa madangukeun lamun dilemur kai ranu dileuweung kai dangdeur dipake pangeret bingkeng dipake pamikul bengkung dipake suluh teruhai matak balueng anu niup hirup lir cara gamparan awak ditincak beheung dicekek paling untung mangih kokotor doraka ti inung jeung ti bapa naudzubillah summa naudzubillah amin nya ulah nepi ka turun supata nu jadi inung kanu jadi anak oge nu jadi inung oge kade upami anak campelak ulah sakali-kali ngaluarkeun kotor kalimat-kalimat nu jadi inung mati nu jadi inung mah kade nya kana aya dongengna si Malin Kunang jadi patung ning eta doraka ti kolot jadi batu nya loba di dongeng-dongeng teh yang di lapang Banjang Mas Desa Tonyong itu nya Kecamatan Pasaleman Kabupaten Cirebon walpukana pemerintahan Desa Tonyong anu disesepuhan ku pangarsana Bapak Kuwu Iyu Herna dina laraga Hari Kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-78 oge hiburan masyarakat Desa Tonyong alhamdulillah sakieu wah empak merbayak sana nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket oge puguh ning ngarojong ka pangersana Bapak Kuwu
Alhamdulillah ya teh sobat dewek pakuwu teh. Bager pakuwu mah luar biasa. Mudah-mudahan pakuwu didoakeun cing panjang yuswa. Cing panjang jabatanana didoakeun ku deweknya. Heeh. Atuh Bapak Ulis Didi di Sekdes Tonyong. Bapak Apep ke kaur program, Bapak Haji Udin. Atuh Bapak Charman, Bapak Rohidin. Alhamdulillah Bapak Komarudin aya. Bapak Sukar. Tuh wah dulu itu loba. Atuh Karang Taruna Bangkit Bersama Desa Tonyong. Kang Abed. Kang Ooy Khoirudin. Bang Mandor Kamal. Pak Sopian, Pak Rudi aya. Alhamdulillah. Dacan di BPD Desa Tonyong Araraya. Kang Amar ti ketuana atuh Panana Supriyatna MCD Kang Mansur Aam Sisnawati. Alhamdulillah atuh Bapak Babinsa, Bapak Ban Kantimas, Bapak Bram, Bapak Irfan. Atuh kalaresan kasumpingan tokoh masyarakat Desa Tonyong. Bapak Haji Jamil Abdul Latif LCME, Ketua DPC PKB Kabupaten Cirebon. Haturan Bapak Haji Jamil, atur nuhun. Bapak Insinyur Haji Udin Wahidin, TMWC NU Kecamatan Pasaleman. Bapak Acum, Toko Azril, Bos Atam, Ketua Paguyuban Nasi Kuning Balebat. Atuh Bapak Haji Tasab aya. Mat Saleh Dewan DPRD Kabupaten Cirebon aya. Alhamdulillah. Pak Kubu naon? Pak Kubu mah Pak Kubu. Pak Kubu naon Pak Kubu? Nah da abdi mah Pak jajak kolong kasiron nuhun Pak Kubu nuhun nuhun Pak Kubu. Alhamdulillah jajak kolong kasiron. Alhamdulillah nuhun Pak Kubu. Atuti pamiarta wayang golek Pabuaran aya. Mang Eka Jumiarta, Mang Warong Isantosa, Paijin Kevin, Topik Jos, Kang Dimas. Atuti Pasleman Kuwu Anwar Sarip, Mang Bano, Aceng Cengoy. Alhamdulillah dulu. Ngalut kieu nuhun. Atau Bapak Kuwudara Tanjung Anom aya. Alhamdulillah. Tirandegan oge aya Pak Kuwu. Tirandegan itu tinya ti Brebes. Ngajak museum PT Aris Munandar, Bos Mele, Bos Galing, Bos Dede, Bos Narko, Bos Johar, Bos Alim, Bos Nawi, Bos Encol, Bos Wandi. Di Ciayu Majak Kuning, Kang Tatang sakulawarga. Di pasukan Denawa, Kang Idoy, Kang Ojoy, Kang Guspur. Di Cikaduetan, Kak Edi, RT Wasmat, Dani Kepo, Kang Engkus, Tony Pramudita aya. Di Ciledug, A Agus. Di Panembangan, Pak Haji Sutisna, Pak Kubu Rohanto, Desa Cikakak, Banjarharjo. Wah, loba dulur-dulur. Alhamdulillah. Jajak kolon kasiran nuhun kasadayana ya. Mudah-mudahan nyala lawer bagja urang di bala lageurnya. Pada Agustus teh wapoe nya. Beungar mun aing. Nineng ke bageurna Pak Kubu teh da Pak Kubu mah dewek ngawayang di mana teh nongtonnya jadi mah. Hebat Pak Kubu mah. Mangga Bapak saya Pak. Pak Am nun Pak Am. Alhamdulillah. Lan. Mangga Pak. Ngopi heula ah. Dalang ge dilema tuh dah yang ngopi meureun. Alhamdulillah. Saha ieu Bapak saya? Pak Kadus Ukar. Oh Pak Kadus. Punten Pak, mungkin sapunten nuhun jajak ulun kasira nuhun. Alah bala lager urang dia urang isu ka dieu ah. Isu mah cililin ya poho.
urang ngadoa akan ca da ieu teh lakuan teh disiungkeun panjang keneh deui. Heeh. Weh, sate? Paguyuban Balebat siap. Wah, ieu mah jawara deui. Alhamdulillah. Luar biasa bagja. Urang ngadoa teh awit Bapak Kuwu, Bapak Yuherna cing panjang yuswa sekali deui. Atuh urang dia ditebihkeun tina balai diangangkeun tina segala rupa mara bahaya. Rezekina nu jauh cunuk nu angang datang nu caket gerak ka kore. Ti awit Pakuwu apalatur pemerintahanana BPD nu nongton nu ditongton nu icalan sarana kum teu diwiji-wiji sarana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayo ah.